Rasulullah ngadawuh lamun hayang nanya mayit leumpang Abu Bakar lain zombie lain hantu dina film Cina mayit leumpang jelema pana lebur ka Allah tapi hirup mayit leumpang disebut sabab ahli dikir jero begitu Ali ngadangu Abu Bakar menang eta diberi ku Ali menang naon akang dibere urang ge euy nganti sarua jeung kemaneh keun bae lamun nyaritakeun sahabat ku bahasa kieu keun bae bahasa sempral-semprol bahasa karang tumaritis bahasa si cepot bahasa si udawala nah kahartieun ku jelema teu make bahasa tinggi wae janten pangersa kengeng naon ti Kanjeng Rasul eta mah bahasa amarta teh jejen mawan aku bahasa karang tumaritis tadi ku si cepot jeung udel sempal guyon di pegawaian saatnya jadi satria-satria engke akang menang naon akang bere urang ge nganti sarua jeung nu maneh da asa can pernah cenah nyaritakeun Abu Bakar piraku kitu apa deuli teuing make atuh dewek nu ngomongna beda naon bedana urang langsung ka jero euy eta maneh dibere teu nya teh urang henteu kumaha mun abdi ngentah ti akang we gae silih ijazahan coba modal Ki Mahtum jeung ajengan jajan Mbah Mahtum kuring tadi beres silaharom main ku beliau tapi beliau ka kuring jajan ini kertas ini pulpennya ayo tulis kasih saya aduh aing rerempodan kudu mere ka kelas beliau kudu kumaha nyiduh ka langit karena beliau mendesak terus ya saya monggo sampurasun dalam acara nasional MC mengatakan hadirin sekalian untuk acara penutup kita akan mendengarkan akan mengikuti doa yang akan dipimpin oleh Romo Yai Bah Yai Haji Mahtum Hanan kita semua siap amin beliau berdiri di kursi depan beliau menebar pandangan ke belakang jajan mana jajan saya nggak berani yang lain mengatakan ini Yai jajan ya Mbah doa Mbah doa eta teh euy di kalangan para sufi mah kitu resepna teh lain malah geus rek ku batur disiku batur supaya aing maju lain. Saya ke rumahnya bertanya, Mbah, jangan sekali-kali lagi begitu, Mbah, malu saya. Sudah saya tahu mantapnya doamu. Gitu. Padahal orangnya doa teh sakacapruk ya. Tak kitu cu di kalangan para sufi. Allahu Akbar. Urang kitu yo. Hirup jeung urang teh silih papatah. Wata wasobila. Bolu ya, encan ngomong bolu kita kue. Maka sinaon si pegawai dapur ngawaro kadununganana si tarigu tadi di kumaha diadonan kusaha sesuai petunjuk saha dunungan teh anak geus beres laporan kanu jadi dunungan wah tos beres kue teh alus we. Jadi sabaraha hiji 10 karung 30 wa punya 30 nya 100 atuh kumaha maneh ge teh ieu mah contoh saya teh ngacapruk nah. Tapi da perlu kahar ti contoh teh 10 karung jadi 30 teh kurang kahar teh memeh maneh ngoreksi aing ngoreksi heula serangan kudu peka jadi pemimpin berata 100 naon teh pandek dikirimkeun hadiah lebaran ka sararea Minangkana tah Suryadi cingnya ieu kueh menang maneh teh ngaranna bolu
waktu saya memberikan perintah tidak saya sebut buatlah kue bolu pokoknya nyieun kue mana kudu kieu geus jadi kakarek disebut naon mantek pakai mantek yun tiju jejen ti mimiti teh nitah nyieun naon yang tak bisa mana da ditungtun ku urang ha jejen kapagawenan nitah naon tadi nitah ngolah tarigu gitu. Dijian awas ulah disebut bolu ulah dijian kue barang geus beres ku jajan disebut naon berarti mang jajan ti mimitikeun nitah nyieun naon teu salah abdi nyangem ajengan sugana abdi teu salah nyangem teu wa teu salah abdi nyangem cek nggak salah abang bicara barusan bikin contoh seperti itu nggak salah bisa salah tuh kok nanyakan heula ka maneh urang sabab ieu teh contoh strategi penting saduniaeun ieu teh bangkitna Islam ku contoh eta bieu lain gagabah itu hikam tadi omongkeun nitahnya naon ti mimiti mah ai geus beres atuh sarua jam ti mimitikeun nitahnya naon geus dengekeun ayat ka hiji ittaqullaha haqqa tuqatih sakabeh jelema tarigu teh jelema kudu diolah jadi takwa buktina ya ayyuhalladzina amanu wahai sakabeh karung 10 tarigu wahai sakabeh jelema kudu takwa kudu dijieun kue dielmuan dibimbing diajak praktek ngamalkeun jeung segala rupa tuh bejil ayatna dieu kadeco cepelna ka bapa ka dieu nya supaya depan budak keneh ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna ulah yang modar teh jadi Islam maneh mun dibahasa kasarkeun aidina ayat sajian ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu jadi nu luhur nitahnyieun kue nu handap nyebut bolu yun tiju sakabeh jelema kudu jadi cing tarik sing ngomong geus pernah ngadenger riungan wani ngomong kitu moal wani mulai rois didinya pentingna jabatan mun saya lain roisna ngomong kieu bakal dibentur ku para ulama biasana ngandalil dipaksakeun teh supaya jajan salah ku Allah jajan sia bener maksud sia ku Aisyah diangkat sia supaya sia nyakel wewenang wajah itu sita fa innaka mansur yang hareup ka mana sia ditulung bae ieu teh ngomong teh lain keur guguyan ieu teh afal Allah itu uing dibelitkeun ka luhur jadinya kalau wewenang ngomong kieu di Banjar di Ciamis di Tasik terus Majalengka kabeh terus Jawa Tengah Pekalongan Purwokerto Banyumas terus ke belah wetan Pasuruan di mana-mana terus ke belah Kaler tika Aceh ke mana-mana sampaikan nolak nggak bisa dilawan ini roisnya yang bicara legal melalui kongres biayanya miliaran lain miliaran nyogok supaya dipilih lain maksudnya daangna hotelna pan jelema teh kudu hees ya mantak cek anak kamaraneh kabeh ayuha salik orang yang hayang tika naon wusul hayang tika naon ai jelema nu geus wusul teh naon jadi sebenarnya mah sileung teh calon naon pek we di majelis ieu mah ngomong kitu di luar mantap bisi salah denge jelema tapi di dia mah kudu heulaanan kitu ge salagi masih kena ngaco ya jelema tong ngomong kitu keluar kita keur ditipu itu jelema teh dibulat-bulit ladang puasa mang tahun-tahun
mapai makom aulia mang puluh-puluh berai pemikiran entah kuring wani ngomong dikit mun sore kuring make hirkohna tajna makutana poe ieu kuring make jubah ieu ge hirkoh meuli nu kieu 100 siki saja bisa tapi nu mahal baju antakusuma diangokeun ku dewa ke Gatot Kaca minangkana sateh lah tong serius ting nu kieu mah bisi bohong lah tong dipercaya jajan mentong tukang ilmu asror jago alungkeun ku ana jubah ieu coba ta euy gedebuk juralit sabab sok dipake zikir ku beliau Syekh Hisam Kabani, Syekh Nadim Hakoni, Syekh Hisam dia tadi Amerika. Semua rombongan yang ikut kongres, tamu-tamu luar negeri yang datang dari sedunia dibawa ke Pentagon. Tahu Pentagon? Apa itu? Pusat Komando Militer Amerika. Kalau bukan Supi nu ngabring meureun teh di deredet mah para supir ngagedik dihubungi heula halo I'm coming kami akan datang ke pusat Anda please Syekh please ngan anak teh kaditu tapi da tertulis bejana pan lapor wah pikana lapor ti ditu mula geus lapor Pak Kiai gini-gini Pak Kiai gini-gini sebab dia beradab merasa saya adalah pembimbing dia ngabri seperti biasa kalau masuk ke pusat militer yang sangat ketat yang masuk make naon heula teh anu sok anu kitu teh deteksi lah da urang ge nyaho ngan sieun salah alat deteksi di antara peserta ada yang begitu masuk go balik deui masuk diperiksa balik deui geus dituna HP geus dituna segala rupa sabu masuk deui liur saudara cek penjaga coba simpen ta biji tas be coba simpen memeh asup simpen heula disimpen biji tas be plus asup tas be nu sok dipake dikir punya magnet khusus matak bisa dipake bom Allahu Akbar ini kejadian di Pentagon Pak hayang maneh boga tas begitu satu saat nalika pakai tas be maneh berfungsi cara baheula pesawat di Aceh dicentang ku tas be cek bum semuanya hotel tas be hurunge tadi ngahurung sia mah agul kudu kitu patut atau nu gol deui teh ti pamijahan ho tara dipake tara ada badag teuing ho gamelkeun di imah teh nyoy ahli dikir lain eta mah kai di buleut-buleut tuh tempatna lemari saya kunaon tas be butut pamere urang Afghanistan disimpen dina lemari Cindramata tas be butut pamere urang Yaman sebab ini hirko di Madinah di mana akhi assalamualaikum hada laka cek manehna ini untuk kamu itu ku mimitin jalan mati untuk la hayu cuk ketika Anda sudah menjadi ahli tasawuf lain ahli benarlah penumpang yang baik Anda datang ke Mekah maka Anda adalah tamu eksekutif Allah ini sudah bukti bukan main-main pangersa ajengan gawas mau berangkat naik haji tahun sabaraha pohode lah tahun 80 saya 93 beliau
90. Itu apalan teh Sajahid. Pangarsa uwa akeh ada aya gambar uwa heuy. Uwa Ciamis. Kuduna aya Ciamis, Ciawi. MC sepuh. Eta di Suryalaya eta MC di 10-an tahun eta we. Mun ganti kudu sejen lain soal sora. Soal bobot. Tulus ka Mekah teh cios pangarsa uwa. Ari Khalid bin Walid teh naon kitu? Yendal wa tadina mah kafir ngalih Islam. Oh kitunya. Tah sakitunya ngeumna teh kitu. Sampai ke Mekah. Al-Mukarram ajengan gawas masuk ke hotel. Datanglah seorang yang tinggi besar berbaju besi, baju perang. Khalid bin Walid. Udah dianggap ngajarepat di jero kubur lain. Kersiap sadarea. Kudu ka mana aing mantuan ieu? Mana nu pantes dibantuan ku aing? Ngaji hikam teh kadinya jiku. Saya ingin Al-Mukarramin menjadi seperti itu. Lain heureuy teh wangkongan teh. Wangkongan serius, so. Dan terjadi, terbukti testimoni. Kitabnya cukup. Kitab Pusaka, kitab Anyar, kitab Weteh, kitab Sunda, kitab Jawa. Guru na pugu, masing-masing pugu. Amalan na pugu, arah na pugu. Gerak. Tong lenglek, tong ngabuang waktu. Suga naik batur, batur mana? Nyahun genta. Maneh ge nyahun ke sote geus ka dieu. Bener tak? Mana? Siapa lagi yang diharapkan? Anda pasukan Badar. Anda pasukan Badar. Robah diri. Usaha-usaha. Beteng kudu desian. Memajikan kudu di Paraban. Biasa-biasa. Tapi ada pekerjaan khusus. Ya. Allahu Akbar. Ustaz Juki. Di Malaysia. Baturan. Jelma bodoh. Terus terang we. Jadi tokoh sote si eta mah dikir masyarakat di Pulau Bidin ijidun kajuki kusabab dikirna sok tari tungtungna pindah kana tangkal kai dikirna tangkal kaina dituar ku batur pindah ka Jabal Su nyieun pasantren di jero leuweung tangkal kai dituar poe ieu isu geus nangtung deui tuar deui nangtung deui banjur laku cai menang dikir kakerek ngagoler wah pak khawarik teh ayeuna teh eukeur ieu teh khawarik teh ngan urang tinggalin info nu ditemungkeun dina TV kitu we pidato ecek-ecek mu balik ka deui ning nu belal-belal teh ngomong heuh aing mah heukeun bae lah kitu mah jadi semua terigu harus dibuat menjadi kue tertentu, tidak diberi nama. Setelah jadi kue, artinya semua manusia harus dicetak menjadi orang kalau sudah bertakwa, dia adalah kan bae borokokok belagung, badut, jelema goblok, tolol, daur ulang iya, mer butut, cenah capit coplok. Botol aqua di pulungan di daur ulang urang teh minang kana ieu teh ya emer butut gitu dulur ya sok urang asup kana hikmah heula memeh yang atin nyarios baca ku maneh manaka anta geus teu geus diulang bisincan manaka anta da'iya ma laisa laka mimma lil makhluq Allah nyegah maneh ngaku-ngaku yen maneh geus kataekan sifat Allah Allah ngameunangkeun ka maneh rek kumaha sabab eta teh sifatna Rabbul Alamin payubihu laka anta da'iya waspahu wa huwa Rabbul Alamin manaka anta da'iya ma laisa laka mimma lil makhluqin pagujud bener itu bener kitu bahasana nah kitabna kitu
robah tina pahaman tadi. Jadi reueuh bahasana ge yo. Ai panya teh tadi mah kieu. Panya teh Allah nyegah maneh ngaku-ngaku boga sifat cara sifat Allah rek kumaha bisa pan Allah teh Rabbul Alamin. Tadi teh kitu kungsi kaomongkeun teh. Beberapa menit dia kaselang heula ku dongeng-dongeng roba. Salah paham tadi. Mana aka antadainya Allah nyegah ka maneh ma laisalaka perkara nu lain keur maneh mimma lil makhlukin perkara anu tetep ka makhluk tong gumaku sesuatu nu batur di aku ku maneh gitu lempeng nama sawah batur eta sawah maneh mobil batur eta mobil maneh ilmu batur eta mobil ilmu maneh kadudukan batur kadudukan maneh kadudukan hareurin sete di dunia mah hareurin pada mertahankeun paroga kapling manusianya pada punya kapling ieu sieun kasodok ieu sieun kageser. Dengan sebab itu nak janganlah kamu berebut di ranah yang saling mempertahankan payubihu laka antadaya waspahu mending sia ala kusia sifat aing cek Allah wa huwa rabbul alamin. Tos kahartos ya mencep pawayangan daripada sia pagujud we di astina mending naik ka kawah candra di muka ala kusia kekuatan para dewa jadi Braja Musti, Braja Rempatan, Braja Wikalpa, Sabta Pangrungu jeung sagala turun sia jadi Gatot Kaca. Gilas ku sia kakupuran. Jero yang ah. Keun bae ngomong lalaunan di dinya we di dinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya punten sim kuring nama pisan terus tedamang janten nyarios oge tacan lepas itu tacan desa panjang nyarios ngal capek gitu da gaduh penyawat jantung ya mah bubuhan aa we kedah dongkap we kan ya sakit tuh. Auna tuh abdi kirang persiapan itu. Penting gabung antara tasawuf Arab belanja. Ya, daya benten dina memang dina antawis wilanjani urang terus dipisahkeun kampung kurta. Nah, mungkin ku kayana kabodohan urang panginten kampung dibodohkeun ku Belanda panginten. Nah, janten ante papisah saresna mah seniman sareng ulama teh ngahiji ti ditu nama dina wilanjani janten malih sebagian ulama nyebatkeun keseniman teh haram tapi kabudayawan teh haram komo ka para dalang gitu padahal sadaya upami ningali urutan ti Jawa yen dalang teh di mana itu di Masjid Demak teh Kudus kiai teh kiai gitu. Janten paminuju pangaosan aduh mangga giliran kiai kiai itu sareng Sunan Kalijaga sareng mah kapukul nah, ulama ngahiji sareng anjeunna sareng kidalang mung di kaina papisah gitu main bae ayeuna ku ajejeun terus ngawitan ditepungkeun deui seniman sareng budayawan. Santawis gitu abdi tekiat nyari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi orang sering salah paham bahwa nu disebutkan seniman teh etana nepak genang goongna nu kana dituna rengkenekna. Lain etana mutiara nama kama ripatanana. Mantak kunaon Kangjeng dalem Raden Arya Wirata nu datar. Sikunu sok jararah kadinya ulama daratang kadinya mentak romahna. Nah ahli naon gitu eta. Da eta mah orang pemerintah. Tapi ku sabab makrifat kasunaanana ditapaan tika jadi wali. Jelema biasa. Ah maaf da weng ge incuna keneh cenah. Da tercatat tuh dina buku gede di aya ngaran Jejen Runayan cenah. Nya syukur teukeun bae lah. Udah ngaku-ngaku tapi lain heuh. Keneh lain tapi nyata bagar tos sakitu we pentingna teh yang atin ngawakilan para budayawan iman kusim kuring dihijikeun deui diala deui tah ieu bari jeung beunang lain kitab Arab ketika ngabahas kemanusiaan gambar-gambar di mana titik inti tambah deui ku ayana ti Abah Yusuf ti Waluran. Abah Yusuf teh bengkong sapopoe mah umurna ngan sakedeung pupusna teh dina yuswa 246 tahun. Neme sataun ieu pupus. Injuna sok ka dieu sok itu. Kuring si Dedek. Dedek. Wasiat cenah kapungkur ka Dedek ka Ijuna. Ieu kitab kade ulah aya anu muka. Kajaba ke mun geus aya nu datang sorangan nanyakeun kitab. Cek beliau Abah Yusuf ka mana-mana tarang nganggo senal cara urang gamparan. Bakiak lamun rek nyunatan di 10 desa di ditu nyunatan di dinya nyunatan. Kitu liat. Kata orang kidul eta. Ari aki-aki kitu bisaeun kitu, ari urang kiai teu kitu kumaha teh? Eta mah jajan kitu teh nyata henteu deh. Aku mah atuh saya mah pengantar we heula ayeuna mah. Ulah dipisahkeun eta ilmu. Pentingna kuring ngaji di mana? Di Cisolok, mana Ayah Yusman? Ada Decan. Diantar ku Ayah Yusman. Kasaha di nuwana ngaji teh. Ka Abah Asep. Abah Asep teh eta geuning tajal mana? Baduy. Aya baduy tilu, aya baduy medok pisan dina kahinuan. Aya baduy nu geus make kaislaman. Cek dan Ramil di dinya. Dari dulu di sini suka ada peringatan Maulid Nabi, penceramah datang dari mana-mana. Belum pernah Abah Asep turun dari imah gede, istana minangkan. Kami heran ketika yang datang ngaji jajian, beliau turun dan duduk. Sabab rata-rata kiai datang kadinya bahasana rek ngomekeun manehna akan mendakwahi. Dia dianggap orang bodoh agama, baduy. Kiai dari MUI merasa dia ulama. Ningang datang ketua umumna si ieu. Cukuring, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Kajudanana. Mana wiwidi hoyong tepang sareng Abah, mangga namung sakedapnya. Tegas we, teu meunang lila. Datang ke jero, Abah damang ajengan. Bah, ieu mah bodoh, bah. Ieu mah bodoh. Ngaji mah jago ngomong hebat, cek batur bah, tapi bodoh makrifat. Neangan diri can kapanggih. Ye, mah bedanya jelema teh cenah. Atuh sarua pan Abah ge can manggih diri teh. Abah sok nganggo keneh lepentara.
nganggo abdi ya boga jamrut bah coba tur malus cenah manawi ka anggo atuh anggo ku abah ye yang tiba heula anu kieu cenah dianterannya bah ieu mah bodoh bah ieu cai pangduakeun ciduhan ku abah pan uing jelema kieu ya hayu orang ciduhan ku abahnya inum berkahnya bah mung teuing seteh nyamberkeun batur teh ngaku aing bodoh cara sasalaman teh kamar ining eta teh hese kikituan teh da kudu dielehkeun heula tah juligna ngajero hate setan iblis na kudu eleh heula di mana naon teh ngan godog didik aing we bah kumaha atuh eta bae cenah nu 4 kali pancerna saya ieu di dinya nya eta bah iraha uing rek dititah tapa di dieu jangke mun mulut atuh memehna kuring nu ngentar riadoh di ijazahan ka manehna atuh abah teh pan bener cek uing mah sakabeh papakem di dieu kita sawah 1 tahun diusahakan kalau airnya bagus berapa musim 3 Anda ke Baduy tidak boleh lebih dari 1 kali di urang mah hayang produktif di mana geus beres pare mun teu ku pare palawija di sana biarkan ditanyakeun bah nya kunaon geuning kitu atuh kan urang ge badan cukup istirahat memang geus sawah eueuh rohan deui manehna ge hayangan istirahat teh lah hayangan hees itu abah mah pare 20 tahun can kadaang tata krama tata titi duduga perioga kaislaman dipake ku Baduy urang masyarakat teknologi boro-boro pare 20 tahun pare di sawah keneh duitna geus beak moal bisa ngeloken teh kitu patut diajarna si jajan murid Baduy ya jelema kudu beja aing ngade aku murid bae ku sararea oge jageuna cenah ieu mah jelema nyandakeun jadi murid di mana-mana atuh ningang kuring ceramah teh panjang lebar nyaritakeun syariat Islam menako bae manehna oh kitu nya cenah nya kuduna kudu jumahan nya jelema teh nya cenah biasana di dieu mana atuh di dieu macan beres pagawean mah teu bisa balik cenah di kebon bae nya arek dah cenah tuluy eta teh la ilaha illallah teh nya kudu kitu nya eta salat nya heuh bacit arek dah cenah jadi dengan sopan santun sedikit dengan hadiah perhatian terbeli kalbunya. Bukankah begitu Rasulullah dulu? Tukang nyiduhan malah dilongok, dikirim. Yahudi lolong. Ada hadis sahih kan? Ada Yahudi lolong, tukang jajaluk. Lamun keur eueuh nu mere, keur kosong nu liwat. Apa aktivitasnya? Ngagogoreng Muhammad. Si Muhammad teh manusia goblok, manusia teu ceureuh tah. Nu ngaruksak agama urang tah. Ngeceblek ke mana-mana teh. Aya nu ngadengekeun, nu ngadengekeun pokona yang penting mah kudu disadai ngagogoreng si Muhammad pokona. Muhammad liwat. Tadinya ngagogoreng. Ngecebrok dah, lolong ieu teu nempoh. Oh kitu nya mang, mau tah si Muhammad teh ngacaukeun. Amang geus tuang can-can aing can anu mere kemangnya milari heula roti nu panglemes-lemesna makanan yang elit yang spesial ieu kue naon ieu nya ieu katuangan atuh tiba heula ge aing eueuh nu mere nu kieu mah jeung ieu teh rada pararaga cerawak teh pencetan ku Rasul. Bismillah aku subuh ngagogoreng. Amang geus papanggih jeung Muhammad teh. Can teh hayang papanggih jeung kitu aing.
mun Muhammad Bageur kieu mah cara sia cenah aing arek nurut ka manehanana Mang Muhammad teh abdi ai panya teh sia teh tukang mencitan batur tuh euy tasawuf eta teh tasawuf hikam tarekat teh kitu ieu mah batur karek ngagugur naon ngagugureng ka sia diadu sia atuh moal boga batur hirup teh kitu leles jajar liat tali eta leles jajar lamun maneh keur nguseup leles jajar eta liat tali talina teh kan nur teh cahaya maneh kudu make useup teh ruruhitan naon nu kudu dialak krenyet lamun maneh nguseup kalau kamu mancing yang ditunggu adalah kerenyet lauk gede tong dikenyet bisi pegat leles jajar lihat tali diulur tarik ulur tarik ulur gancang nyampurkeun naon ruruhit teh dikir hopi naon kerenyet teh jazbah cing renyet teh maneh dipake nguseupan kenur eta silok kasuna ampun aing cererona luar biasa ngan urang wetot gaca molotot tapi teu maca molotot tapi teu maca antadya ya male salaka milih makhluk daripada maneh silih seret perebut dikurah leutik alaeuna ge leutik silih totog silih cungkirkeun meuning init ka lapangan legatuh ka alam laut alaeun loba nu nepi Allah lain Allah saeutik ieu mah hayo he parebut lauk leutik dikulah ka laut euy nu sagede imah na sagede gunung laukna payubihu laka antadanya waspahu meuning kumaneh ala tadaya aku hartina pelajari jeroan waspahu sifatna Allah tepakeun gedean Allah basor aing ge basor Allah qawiyun aing ge qawiyun Allah alimun aing ge alimun tika weruh sadurung winara wassalam ge mojeun aya ngaji bubare balik sakitu da sabenerna mah pigawean ngan teu geunahna ieu pan laporan ka guru teu beres nang bereskeun heula sabarnya dan ada gudang aya kene beas lega wah kene nya eta laukna kurang atuh itu we kumaha ngajol ka dinya gegel hampurannya lain teu hayang jeung nu halus can mampuheun da kudu nama mencit sapi nih kitu wah kumaha dikecrokan tulangna can kena da Allah nyaksian juga ai kieu teh doa teh ieu teh doa ieu teh hairah we sugan tahun hareup ayubi heula ka antadanya waspahu wa rabbul alamin hale utawi Allah iku rob teh tarbiyah nu ngurus sakabeh alam geus hikmah lain hayu gancangan kaifa tahrukulakal awaidu wa anta lam tahruk min nafsikal awaida rek kumaha maneh bisa ngahuru kaifa tahruku lakal awaidu di naon adat arek kumaha maneh nepi kana hawarikul adat dibere kaluar biasaan ku Allah sabab maneh teu bisa ngomikeun adat maneh ya lam tahruk min nafsikal awaida nu kadua mah lain hawarikul adat kebiasaan sore isu kudu nyatu teu bisa ninggalkeun nyatu ek puasa sataun seuseut 40 poe emah 30 tahun repot rek kumaha atuh ai ti luhur hayang luar biasa ai ti dieuna kan itu biasa-biasa ti dia kan itu ecek-ecek bijilna ge ya kelas ecek-ecek dah
gudang Allah khazainullah tiba heula ge teu robah di zaman para nabi ti kaayana Allah teu ganti can pernah aya pemilihan Tuhan encan nu aya mah presiden gubernur bupati kepala desa Tuhan mah can pernah aya pemilihan Tuhan Allah. Jadi Allah nu bareto nu ayeuna keneh. Nu ayeuna teh nu bareto teh. Lamun Allah bareto nulungan Nabi Musa, nulungan Nabi Ibrahim, tah Allah nu eta teh bisaeun keneh. Henteu kieu mungkin sepuheuna teh. Gusti tiasa keneh cara kapungkur, entong ngenten nu kitu lah. Ayeuna geus capek ieu mah jan. Leuleus. Murtad ente. Sebenarnya mah urang teh ngomong mah teh kitu ngan hatena kitu. Ya mah murtad struktural ya mah. Gusti kunaon itu Islam teh menang cia Gusti kunaon Islam teh lain kunaon sia menang gitu. Kunaon jelema bareto bari sakitu kunaon sia henteu. Saya setuju kalimat modern, tapi hati-hati modern, jangan sombong. Anda merasa lebih hebat daripada orang dulu. Anda merasa lebih hebat daripada orang dulu. Saya setuju kalimat modern dalam arti perbaikan pemikiran, penyesuaian dengan situasi dan lain-lain. Tapi al-muhafatu ala qadimi sholeh. Tanya qadimi sholeh. Ketika jajan menyampaikan dalil-dalil dianggapna ilmu baru. Jauh kita biar. Di ajengan udin. Di wadahan plastik. Wadahan plastik. Teh nyaho kita pusaka itu. Teh nyaho. Kita butuh teh disebutna. Jadi piceunnya cenah bisa emang pangatna. Jadi ingu da kumaha macana. Sama aja tadi. Kena ke aya nu nyamper, aya nu datang. Dengan kuring datang ka dinya. Tah ajengan. Naon teh jerona ajengan. Oh itu. Ai pangarsa cerita sabaraha lami. Aya cenah 20 tahun mah di abdi. Dibuka ku kuring. Alhamdulillah. Kuring, iya, nu diteangan puluhan tahun ku aing. Lain jimat kabengharan, lain jimat kadugalan, kejayaan Islam. Bangkitna deui ahli ruh, bangkitna deui taqwa. Tak cek ana sok goleran 1 miliar, mau dibikeun. Lain heureui. 1 juta. 1 juta. Morehanena kelek aing. Allahu Akbar. Tuh, arek kumaha. Arek kumaha ngahasilkeun ngomong heuwari kula adat dongeng wali baheula. Maneh kudu bisa ceukana ge. Tapi syaratna adalah duruk heula adat maneh. Beki molor ganti ku beki salat. Ajengan tunuh teu kuat. Hese keur salat na mentak nahaun. Saha nu ngalarang? Sujud ningang diuk les. Sugan sajam bentar. Wah itu keur salat sujud deui. Sah. Saya tukang pikir. Saya tukang muka tuhfatul mu'tad. Murid betul muin. Runayan Imam Syafi'i. Di mana? Pengersa ajangan gawas mun kuring ditanya, "Ang ka mana?" Arek Silabuhaya. Silabuhaya teh. Balik ngaji ti Cikatomas. Jejen hobina nyupir wae ti baheula da beken teh bekas kenek pun. Jangan orang ngawas ke Cikatomas yuk. Ayo coba. Pasti Suryalaya. Berangkat ya. Abdi nyupir biasa cenah jelema eta mah hagen bae. Saliwat masih kahina supir teh. Tata gaos teh tah belah katuhana. Eta jujun tah, tan belah dia jujun jajan. Jajan jujun duet di Istiqlal. Rata-rata nu hadir manakiban di Istiqlal 15 sampai 20 ribu lah. Hitung jelema sagede kitu kira-kira sabaraha sih kieu. Sakieu wae geus hampir 1000 jeung nu ya no ngiringan pasaran 1000 ya. 800 di dia 270
di Alpiah. Balik di Cikatomas, nepi ka Ciceuri. Sama-sama mencari naon cenah. Cuma yang dicarinya berbeda. Gawas neangan sajadah, jeje neangan bantal. Belegugna si ieu, mentak tong diturutan aing mah. Manehna neangan sajadah, balik capek teh kalkah salat cenah. Jejean molor, naon bahasana, da tukang heureuy. Ang wakilannya salatna aing KKS. Belegugna anak. Tapi beliau tetap menghormati ke anak. Naumul alim khairum min ibadatil jahil. Cirapan kadenya ngapales. Sarekna jelema nu makrifat leuwih gede ganjaran batan nu salat aing nu eles cuk. Dek kacing teh susah ngalawan nu kieu bae. Hadisnya sahih toh. Setan kepada Rasulullah diberi kemampuan melihat setan. Rupa asli setan. Setan ngebaca ke harapan masjid pada ting di Mekah ting di Madinah tak kejadian. Di mana tak? Barangkali Anda tahu. Kieu kira-kira setan teh hegsiungan. Cek Rasulullah, tan libur. Ting kitu ting henteu bahasa nangan kira-kira. Tan libur tugas. Atuh cicing wae di dinya, bingung. Tuh anu keur salat tuh, di dalam ada yang lagi salat tuh. Ganggu dong. Enggak sanggup. Kenapa enggak sanggup? Ada yang tidur di dekat yang salat. Iya, kamu takut yang mana? Takut yang tidur saya. Sebab si nu salat mah keur ngecebrek letahna, hatena kemana meneh. Ayo nu hees keur zikir. Kalau kita mau tidur dalam keadaan zikir khofi, tidurnya pun dihitung zikir. Ulah mung diajar zikir khofi legeg maneh kos becus ngahirupkeun hate sorangan, buka tanbirul qulub atuh eta. Ya, buka tanbirul qulub. Eta nu di belah ditu calon hakim agung eta. Tata. Calon hakim agung. Selesai menakiban beliau mengatakan, seharusnya pidato Yai Jajan ini di depan seluruh menteri ini untuk memperbaiki negara ini. Kang Jujun dengan gaya khasnya biasa nu penting beliau mah lagu dan lain sebagainya halus gitu kita kudu aya gitu. Kudu aya gitu. Keun uing bagian kabeh gitu. Amin. Ya sudah, lanjut. Masya'nu wujudut talabi inna masya'nu anturzaqa husnal adabi. Sya'an biasa diterjemahkan sya'an itu kelakuan. Yang dimaksud di sini adalah martabat. Martabat yang tinggi, makom yang tinggi. Hati-hati saudara menganggap bahwa yang disebutkan makom tinggi di hadapan Allah, makom tinggi di dalam Islam, makom tinggi lebih spesifik di dalam lingkungan tasawuf, bukan tercapainya tujuan Anda. Tong sok ngawangkongkeun teuing buah. Udag buah berkah eta tangkal takwa. Ari hasilna teh sarua jeung ngudak-ngudak. Hari tangkal cau. Terus hasilna teh cacauan, hasilna teh cacauan. Pakuting. Aya bedug atuh di dinya teh genah. Da eta na kol bedugna ke mah dulag kahuruan wae. Arek ijazah di dulag. Entong lah. Tanyakan ke Cikole, pandis didongengkeun kamari lieur. Pangersa jangan oman tiba heula ge taragumu jeung galakak mah nyaeta gara-gara dulag. Pentingna seni di dieu. Rampayak santri 500 ngarampayak hareupeun masjid. Pan geunaheun ku urang pakuting bung engang. Ting bang dul ting
Sia cungur, sia plegok. Santri Cikole 400 kowe ngarampayak awe. Tong sok api krujit ari hirup. Sok api krujit. Beuki mah beuki lah. Ane mah teu beuki soteh. Teu bisa Atau fanatik teu puguh. Geus ah. Nu sore. Katalar lagu nu sore teu. Lagu nu sore katalar teu. Henteu hayang. Sidin hayang. Beretong. Tak gitu dengekeun hasilnya jikap. Keun teh kahuntu we heulanan. Lana jero hate mah aduh kahayang mah tuh gemol we sakalian. Da geus karaba memeh pok deh. Ya mah ngadidik we ngadidik. Keun etong waka. Telepon ta Yoni telepon ka dieu ti ayeuna. Ieu hoyong tepang sareng nu boga sora. Lain sora anak eta, sola santri. Anu karesepna dina seni ku ana diayunkeun kok. Nya. Ayeuna keur sohor lagu naon? Ingat mati gitu le. Saha teh saha? Budak Kang Mail teh ketua MUI kata macan caringin teh anakna si eta teh. Si wali teh. Anu teh ngaranna meni wali ben teh heuh. Dek. Dipajarkeun wali teh kitu disalah deui. Kena lah. Bebasan berpendapat. Lain nu disebutkan makom tinggi teh setiap maneh menta Allah ngawaro. Ini hampir di otak kita rata-rata otak tokoh-tokoh Islam, otak ulama cendekiawan yang disebutkan makom tinggi kalau Allahumma brak sim salabim nantinya jadi apa? Jadi Allah teh diajakan main sulap. Gusti kudu ngawaro aing ka sia teh beungeut siana pe ka sebeleun. Lain kitu. Inna masya'nu nu disebutkeun sya'an makom tinggi dina berhubungan jeung Gusti Allah antur zako maneh diberi rezeki husnal adab tata krama alus jeung Allah. Lain kudu mikiran Allah mere naon. Raba-raba ku hate Allah raoseun teu kurang. Tuhan ada di sini di dalam. Berusahalah si jajan goblok hareupeun hikam nyanyi syair. Lamun bahasa Arab kumaneh disebutna soleh aja ngene. Syair teh. Jafrahi kilasfu bi syafataik wal wardatil hamra fi khaddaik wal wardatil hamra fi khaddaik. Itu cocok ajengan padahal bobogohan. Merekah kedua bibirmu yang merah sayang, rona merah di pipimu sayang. Tina bibir kana pipi makana kecerok. Tina kecerok kana ojos. Kulantaran Arab jeung lagu Arab Mesir hareupeun kitab cek hadirin dah eta mah syair tong fanatik belet ente fanatik tapi bodoh ente gampang ditipu jelema kitu. Lain saya ngajak sararea kudu jadi penyanyi cara kuring lain tadi teh seni hakikatna anugerah adapun sok aya pamain band jubrak jabrik nemung murah eta mah malah praktek atawa ngadalang poho salat isya umpamana eta mah malah praktekna da kiai ge aya malah praktekna tong batur wae disebut sok salah teh memangna kiai tara salah aya nu dikerem aya nu dinyomplong gara-gara naon pan santri dibawa ke Paimaran di dekat Paimaran direuikeun bobogaan anak tuluy dipake ti tukang dubling kiai teu disebut ngaranna ku anak kode etik tapi disebut ku anak kejadian anak no problem. Anda ke Pontianak lihat ke sebelah kanan komplek pesantren besar bangunannya bertingkat-tingkat perdeping beton tidak ada
satu santri pun hari ini. Gara-gara naon? Gara-gara syekhna. Tampilan anak tampilan Pakistan. Wow, irung mancung syekh. Jubah padat. Misik luar biasa. Tapi eta. Aya pengembangan pemahaman ayat. Walantardo. Walantardo. Lantanalul birro hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kepada santri khusus yang cantik-cantik dibawa ke dia. Mari mendekat kepada syekh ya. Akan diberikan ijazah khusus. Lan tanalul birra hatta. Kalau ingin bersama syekh nanti dari sekarang harus ada pengorbanan khusus ya. Di nanti malam tidurnya jangan di kamar, kita pilih kamar tertentu ya. Jadi kabur. Darwe atuh da genah meureun kikituan teh. Allah ting beak sabaraha hiji. Hiji 2 3 mah teu lapor. Tapi aya anu pusingan tungtuna lapor ka polisi atuh rame beak ke santri. Naudzu. Mungkin ka urang mungkin. Pernah terjadi. Salah satu reng-rengan mubalik kami mengalami kepleset. Kawan-kawan lapor pada saya. Pak Kiai Jejian sebagai ketua bidang ilmu dakwah, ketua mubalik Suryalaya, bagaimana ini? Ada mubalik yang mengalami seperti ini. Cek simkuring sebagai pimpinan manajemen, pecat. Pecat. Tapi nanti saya konsulkan dulu kepada mursyid. Pak, jelema anu. Bagaimana jawaban beliau? Panjelema euy. Beuting isukan maka maneh setana cenah. Allah. Dengeke di kalangan tasawuf tarang ngagogopok batur. Ngadenge batur ti soledat teu beuteung aing isukan ti soledatna. Beuteung si eta mah keuna kana maksiat tadi teh arek diajolkeun supaya tobatna nyaan. Betapa sejuknya cara berpikir tasawuf hikam. Lanjut. Jadi nu kudu dibebrik manaon? Husnul adab, diajar hikam deui teh tata krama. Kumaha Allah mere ieu kieu carana, Allah mere ieu kieu carana, Allah mere ieu kieu carana. Tambahan ku wawasan sirul asror 4 lapis alam, nadom teh tadi ngadom heula teh. Memehana mah henteu. Mangga sadayana ngahaleuang. Para wargi sadayana urang dangukeun haleuang. Ti sadayana yaga. Ayo. Alamu ki malakut jabarut lahu jasad qalbu fuasiri oladundut rujismani rohani sultani kudsi. Orang terus berjuang embuskan diri. 4 baris ieu sanggup menekuk lututkan Yahudi dunia. Menekuk lututkan kekuatan-kekuatan komunis, kekuatan liberalis, semua kekuatan di luar Islam. Ini 4 baris ieu. Jamin aja kan? Jamin. Namun sababna penjadi bolu. Karek salapan ge euneur satanah Jawa supi Islam komo lamun 118 bener. Ieu 700 800. Lamun 700-anana. Soke ngan balik ti dina rek naon salira. Arek hayo he majang-majang hikam jeung sertifikat dina dinding. Tuh tenyo hikam. Pergi nyingsieunan sih mah gawe na tadi hikmahna nu 100 sabaraha masya'nu wujudut talab keagungan lain segala kahayang diwaro ku Allah lain ulah dieureuykeun Allah tapi inna masya'nu antur zaqo husnal tata krama nu alus ka Gusti Allah. Urang mati balik jelema nu hebat nu sim salabib nantinya jadi Allahumma eta hebat tuh asih eta mah ces
Allah jadi cocokan. Jad. Ma talaba laka syai'un mithlal idtirari wala asra bil mawahibi ilaika misla dhillati wal iftiqari. Allah. Ai parabot utama paragi ngalaksanakeun perjalanan ruh menuju Allah teh naon? Ma talaba laka syai'un mithlal idtirar. Eueuh deui wati idtirar dina hate bingbang ringrang. Sieun teu nepi ka Gusti Allah. Wala asra pesawat jet yang paling cepat untuk membawa Anda bil mawahibi ilaika, menghasilkan wahbah, menghasilkan limpahan bagi Anda, mislu dzillati wal ibtikar. Anda selalu merasa diri Anda yang zillah, yang hina, wal ibtikar, banget butuh ke Gusti Allah. Cek anak ge giler mata ieu teh lain sama mata ku fisik, aya mesin Allah. Antara lain naon? Tuh geus poho deui ngomong teh. Bintang mana? Di langit yang biru eta. Ini mesin Allah ini. Satu orang manusia bisa kikitu anta ngagilirkeun panon, ceuli ngadengikeun leumpang, gagaro jeung sagala rupa. Mesinnya ini. Syekh Habib Lutfi mengatakan satu orang manusia 1 miliar bintang. Jadi antara kita dengan dia ada magnetik. Coplok kasih mantak sok aya ilmu perbintangan disebut ilmu nujum, ieu masyarakat Scorpio. Kanyaho teh naon teh? Scorpio naon deh? Eta teh sabenerna mah ilmu Islam, sakecret. Ieu mau meuni pakai gitu ku iman itu muter terus kurang lebih karek 15 miliar tahun kalau mengikuti teori Big Bang ledakan besar ketika Nur Muhammad jadi alam. Lanjut. Baca we kitab eta. Lau annaka la tasilu ilaihi illa ba'da fana'i masawika wa mahwi da'awika lam tasil ilaihi abadan. Walakin idza arada aywasilaka ilaihi goto wasfaka biwasbihi wa na'taka bina'tihi. Fawasolaka ilaihi bima minhu ilaika la bima minka ilah. Tasbihlah subhanallah. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Namun daya Ibni Athaillah urang rek di mana nyaho nu kieu. Da ayat Quran mah nu ngeceskeun nu kieu. Hadis-hadis secara tek. Rek naon Rasul ngadawuhkeun nu kieu da anjeunna mah karek hol ka dunya ge. Geus supi, geus bersih. Geus balik daerah. Matak cek anak ge, cek anak ulah mung manakibat. Manakibat teh lain tradisional, lain acara ecek-ecek. Lain acara ecek-ecek. Ini belum jelas contoh dari saya pada saudara, belum jelas, harus saya perjelas dulu. Kacaritakeun aya urang Jepang ngaranna sok naon teh ngaranna teh pode? Yoko. Ngaran teh ganti-ganti ngaran eta dipake lah. Ya, pamere Allah ya. Kasih bodoh. Diberi tamsil model kitu tah. Lain pendekar, ima Yoko lain pendekar. Tuan Yoko dari Jepang datang ke Sukabumi. Apa mau dia? Mau memesan keramik. Dia bawa satu buah keramik dari Jepang. Saya dari Jepun datang ke sini mengumumkan siapa yang bisa membuat keramik seperti ini dari bahan-bahan Indonesia. Saya mau pesan pertama 1 juta meter dulu. Kadengen ku si Ujang. Jang tahu Jang. Oh Jang. Jangan tahu Jang. Oh Jang. Kadengen ku si Ujang. Doa yang kitu nakeun bae. Rakyat jalata kudu dibawa karang tumaritisna.
Tuan, apa boleh saya mencoba? Boleh, itu saya cari. Pan gitu li Jepang mah kurang lebih lah gitu. Tuan jangan dulu pulang 1 minggu, saya cari dulu tanah. Karalang kuriling, ini ke Gunung Walat kurah kore, menang tanah, dicoba, diemple. Tambahan obat itu, tambahan obat ieu sautak saeutik. Amparkeun, perulukan ku semen bodas, ratakeun, antepan poe 3 poe kurang lebih. Tuan Yoko, saya minta datang ke rumah saya di Cantayan. Datang saha? Kasaha? Nu nyieun naon? Taneuhna ti mana? Hayang sarua jeung contoh nu ti mana? Ning tah pinter, henteu PM. Teu pikun muda. Anak masuk nanya deui, katangkep henteu omongan anak. Apa omongan mahal? Rugi dong lewat begitu aja. Filosofi, hikam jainiah. Bisa jadi kayak kana nyiat semacam hikmah. Ya lo nu teu paham ya, terus terang. Mun anak teu dibere ku Allah melalui karomat para aulia. Najan diomongkeun ketika hartieun ku batur. Tapi ya maka hartieun ku anak diomongkeun di mana-mana. Aya sidi anak ke setel coba. Pas sore menjelang buka sidi omong-omongan wa di Pekalongan. Jadi mun bisa nu terjemah heuy. Hei, coba cari yang terjemah. Eta ka dia kenal. Teu ka naon bieu teh poho deui. Yoko geus datang ka imah saha? Ek nampo naon? Besok poho hanca aing macul. Tuan ini keramik yang saya buat. Kelihatannya bagus, tapi kualitas belum tentu. Ambil, ding ding, coba lempar. Parang tepupus. Bagus, ini bagus. Silahkan buat 1 juta dos. Kira-kira si Ujang rekan kawean ku sorangan. Mituha diajakan adi betung, semua diajak. Oi, aya proyek, oi. Yen keramik. Bak. Saya mau nanya, andaikan Anda termasuk kelompok orang yang ikut membuat keramik tersebut, apakah yang Anda ukur, yang Anda pedomani keramik bawati Jepang, keramik menang si Ujang? Bawati Jepang menang si Ujang. Bawati Jepang menang si Ujang. Tidak ragu-ragu. Alasannya dekat, kualitas sama. Kenapa tidak ke keramik master dari Jepang? Teu aneh kuat ke eta mah contoh. Saudara, Allah Maha tahu, Nabi Muhammad sedang melihat. Para aulia sedang menyaksikan kita berkumpul di sini. Teng di mana? Mun ente nyebutkan anjeunna teu nyaksian, murtad bisa ente. Dasar kana Qur'an teu paham. Bala taqulu lima yuqtalu bisa amwat. Balahia. Cieun cek anjeunna si jajan. Keur ngecebrak engge hate mah keur leweh. Mun nya ngomong bari ceurikeun, penteu buku kadengina. Jadi kepaksa ditahan. Apa yang dimaksudkan contoh keramik 1 master bawati Jepang, Rasul Nabi? Sudah dipastikan moal aya contoh goreng. Moal ti soledat kana maksiat, komo kana dosa gede. Moal da eta mah maksum. Geus dijaga eta mah contoh ti ditu. Yang hebat si Ujang. Urang dieu, taneuh ti dieu bisa nyieun keramik, bisa diterima kualitasna kudu mesen. Maka kita akhirnya rame-rame jang kumaha jang.
kieukeun tah alat taneuh ieu adukeun ka dinya cairna sakieu tah sieun jang nuhun jang terus kumaha jang we mblek heeh ngemplekeun kumaha tak kitu ngemplekeun kitu terus kumaha ratakeun terus semenan ratakeun lap jadi itulah wali. Jadi wali mah teu disetok ti ditu. Cek anak boleh bubututan tanah Gunung Walat, tanah Nagrog, ai cocok pek teh teuing. Olah tanyakeun ka Si Abdul Qadir, Syekh, ai nyieun jelema soleh nu bahana cimani. Anu parajina ge bidan jeung nini-nini. Lain Siti Asia, itu mah pantes soleh ke Nabi Muhammad doang. Bidanna ge Ibu Maryam, Siti Asia, aya urang. Itu mah pantas ti mimiti Nabi Adam teu kusi kacampuran jina ari aki urang teu sabaraha kali lacurna barakokok ini urang buyut urang beuting badog tadi kade beuting garong saha nu ngajamin rek putus asa ente jadi rasul mah moal bisa da eta mah stop mari taneuh Gunung Walat urang olah ikuti si Ujang, si Abdul Qadir si Ujang, si Abil Hasan Syadili si Ujang, Ahmad Al-Kabir Rifai si Ujang, Imam Ghazali si Ujang, Abil Abbas At-Tijani si Ujang, si Maulana Ma'mun si Ujang, teh si Ujang nu jararadi. Tah manakiban teh maksudna lain ngalangkahan Rasul lain. Da teu kaudag ka Rasul mah henteu. Ai sakadar ungked-ungked salat, babacaan mah bisa. Tapi kekuatan roh paham ya nama yen manakiban di imah sadira rek manakiban pola pasuruan jung tamatkeun sakitab rek manakiban pola Suryalaya ngahaja abah mah bijaksana 15 menit beres cara di dieu baca Quran aya tukang kuro ta ustadana tukang kuro saha we malah kuring kungsi ngahadiran manakib nu bisaeun maca Quran maca nage kulaten paduli wae lu liku maja tilu lumaja hareupeun anak lamun anak bareto nu can diajar hikam meureun teh goblok teh maca Quran kitu patut dina acara model kieu kehen pan ayeuna mah geus diajar hikam sae ceuk urang kumaha teu sae jelema bodoh daekeun maca di mana kiban di Nagrog rata-rata 2000 di bisi di mana-mana hese pek ka dieu tuluy maca tambeh pola Suryalaya tambah wasiat ini jadi guru katilu tawasul kaopat mankobah pola Suryalaya abah bijaksana saman kobah ge mahi mankobah kasaanu si Abdul Qadir dilahirkan bulan Ramadan teu keur saeun nginang dina sabulan eta ge hawarikul adat lajeng ibuna teh siwa 60 tahun eta ge luar biasa Allahumma ansur alaihi wa beres tang yo tetena naonan Mang Jejen eta ngadeukeutan si Ujang Rasulullah teu kabejakeun salat subuh ku wudu isya 40 tahun Aisyah Abdul Qadir salat subuh ku wudu isya 40 tahun Rasul mah teu kitu ge jamin pan salira geus bisa nurutan salat subuh ku wudu isya isyana kaberangan sakali Tasirul Asrar teh asli kitab karangan Syekh Abdul Qadir Jailani pangarsa abah 10 tahun leuwih kitab kuningna hilap deui nyimpen satu saat nalika si bodoh diparengkeun dongkap kadinya mantena turun tina loteng katinggal kene ku geuring teu salah make jubah ieu teu salah beliau menang ka bunga abah teh euy naon pangarsa kitab kepanggih nah kunaon bunga-bunga teuing pan eueuh di toko aya sote dikirim di Baghdad hiji-hijina geus rapuh mana Jejen abdi baca euy baca teu wantun apa nu sanes wae maneh eta enggak
halus mun diterjemahkeun ku maneh sadaya-daya pan jajan teh legegna aya iblis jurigna aing teh aya cek aneh kitab segede kitu saminggu ku aing beres pan sok jago teh apa jeje abu ibu lago teh pan dipecak teh di gawean beres 10 bab leungit gawean deui beres 10 bab leungit wah ieu mah kudu diarsipkeun tuna di ditu 10 bab di dieu dikeureuyo di dieu Allah tanya ka ditu kanggo sob mana 10 bab hilap deui nya impuna di mana coba beli bah geuninganan ieu mah kitab teh kieu bah ieu mah kitab agung bah lain ukur agung pitulung euy 3 tahun nerjemahkeun sagede kiana tika 3 tahun leungit deui maka wabuh jeung diri sorangan kuring deheus ka pangarsa apa assalamualaikum waalaikumsalam atuh bilih peryogi kitab mah mimitina memanggih ieu anu tulisan ajengan jenal sana anu tadi mah nu asli nu geus lapu kantos diserat ku ajengan jenal serat tangan ngawitan kuring ka ditu bilih peryogi kitab mah kaditu ka kios lain kios depot nyebut ka depot kuring teh datang ka depot kitab ajengan Umar anu mereanana eta ajengan Umar teh ilah di teleponna eta nya can aya handphone dupi ajengan jajan mohon abdi tak ieu cenah kitab teh itu kitu nya dinu kitu mah teu ngarti ku polo hageun bae lah kita terjemahkan atas gaduh encan sanes dagang kitab motokopi pek pantu munang motokopi kitab teh sabenerna mah kusabab kudu nerjemahkeunna koper tokopi supaya nyaho maneh naon Ka'bah hakikat kumaha salat jero kumaha zakat jero kumaha haji jeroan badan can ka ditu tapi ruh maneh geus ka ditu qadir aya wae ya alhamdulillah teruskeun heula ikam bereskeun lah duhur terus tingali nanya ayuha salik ayeuna mah tamahan we lah mun kuring nyebut ayuha salik lah baik kitu ceuk maneh kakarek we ialah orang kitu nya ayuha salik ialah orang eta teh mun minangka di ditu mah ibu-ibu jamaah kitu kenai nu kitu kudu aya ayo salik doh geuning euy supaya teu salah paham diteruskeun ialah orang tuh geus cukup kudu berjuang teh kudu wajib ain fardu ain lamun teu ngalaksanakeun doraka saha teh perjalanan ka mana panjang teu jauh ngaliwatan sabaraha lapis alam 1 2 3 4 nembuskeunana ka mana kana diri sorangan kana diri 1 jasa 2 3 4 roh nu kudu diolah sabaraha lapis 1 2 3 4 mungkin jelema pantar urang nepi 135 wah ngeunah ieu kuncina tenjo lau annaka la tasilu ilaihi illa ba'da fanaim masawika lain musawi masawika wa mahwi da'awika non bisa nepi kaidah asal aturan pokok undang-undang yang bisa sampai kepadanya orang yang harus sudah fana'i masawik beak kagorenganana wa mahwi da'awik geus dilebur segala rupa kahayang nafsuna lam tasil ilahi abada tika kiamat moal nepi maneh ini yang disebutkan roja optimisme kunaon Mang Jejen tipika wani ngadeklarasikeun dirina saya adalah pengamat geus nepi encan teuing teu bisa diomongkeun kumaha we karasana ku batur nu kieu
Ulah dirasakan ku sorangan. Batur nu robitoh ka urang aya teu karasa. Nu kieu mah lain didoakeun ku nya. Tai. Kadang-kadang kuring kuat asa bengkung awak. Aduh, capek we. Kedahna mah ka mursyid. Mursyid inti. Tapi wakil-wakil anu dianggap aya struman meusan. Pangarsa Aang almarhum Cianjur, pangarsa Uwa, pangarsa Jangan Gaos, bangsa nu kelas-kelas. Sebenarnya kuringan teu terdaftar di nu kitu, tapi kadang kuring di mah kunaon itu menang berat-berat teh sok nalalapun. Abdi pada diceramah di anu. Abdi mangaitkeun ka aja ai sia teh. Paling teh capek teh aing macan kelas. Loba nu kana ditu. Lamun maneh hayang nepi teh ku maneh tepi ka kiamat moal nepi abadan. Sabenerna mah rek kumaha ngalakukeun perjalanan ruh anu triliunan kilometer. Nu kudu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi waktu Mi'raj, dijemput lagi ku Jibril, Mikail, malaikat ecek-ecek teu bisa. Maksud malaikat ecek punten lain ngahinakeun, supliat nu kelas bawah. Da moal daekeun Jibril ngajemput urang moal baueun. Israfil, Ijroil, eta mah para jenderal malaikat moal. Malaikat orang paling ke malaikat ya, tukang ngalayanan hakaneun. Walakin ta Allahu Akbar. Tong putus asa. Moal nepi ku sia mah moal. Walakin idrok idza aroda ayyuwasilaka ilaihi. Nalika Allah ningali tata krama sia alus. Perjuangan sia capek. Ngomean diri teh hese. Batur sarudieun maneh mamaksakeun. Batur maroyok ku maneh dipigawe. Batur nganggap berat ku maneh dikereuyeuhkeun. Gangguan sore isuk ti luar ti jero. Ti kulawarga, ti pamajikan, ti anak, ti mitoha, ti ditu, ti dieu. Pada nojos, pada nojok. Tapi maneh panger terus berjuang. Allah resep ka maneh. Ayu wasilaka. Maneh ditepikeun ka anjeunna. Goto waspaka biwasfih. Sifat jore sia diganti ku sifat anjeunna. Wana takabinati. Sifat sia diganti ku sifat anjeunna. Doraka urang diganti ku hampurana. Beleguk urang diganti ku fatol. Bedegong urang diganti ku rahman rahimna. Pawassolaka ilahi sia dia jemput dituntun. Lempang makarek 1 meter. Padahal jutaan meter dicek Allah. Nge capek-capek sia capek. Sia dijemput ku aing ka dieu bungsu. Ka dieu kasih. Bimaminhu. Ku perkara nu aya di Allah ilaika kasia. Lain nu aya di sia ka Allah. Moal laku barang sia mah moal laku. Allahu Akbar. Allah. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu Akbar. Ya Rabb, engkau dekat ya Rabb. Kami tidak akan mampu, tapi kami biar jelek punya semangat ya Rabb. Sekarang sedang musim orang tidak mau mendekat padamu, tapi menipumu ya Rabb. Kami ingin memperbaiki diri ya Rabb. Biarlah kebaikan kami hanya 1 butir ya Rabb, tapi padolmu yang luas ya Rabb. Bisakah engkau menjemput kami si hina ini, si tolol, si goblok ini ya Rabb? Ya Rabb, kami tidak memaksa ya Rabb. Terserah. Kalau tidak kami coba yang lain ya Rabb. Biarlah kami jadi orang jelek. Andaikan kami harus masuk neraka, masukkan saja ya Rabb. Tapi kami minta ada kelompok lain yang baik. Kalau memang engkau tidak punya yang lain, kenapa tidak kami ya Rabb? Engkau menciptakanku. Tidak guyon ya Rabb. Aku diciptakan oleh kamu ya Rabb. Dengan takdirmu sama dengan Nabi Adam. Sama dengan. Kenapa tidak kami?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi sallim taslim.